Alhamdulillahirabbil alamin. Shalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Faqala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzanbik wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka shiratan mustaqima. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yaqbidul ilma intiza'an yantazi'ahu minal ibadi walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Shadaqallahul azim. Nu dipika hormat kahiji ketua sawahud eteh sakulawargi pembimbing sawahud sareng sadaya murabbi di pesantren Miftah Huda 2 kulawargi pesantren. Mudah-mudahan doakeun ku sadayana sing sarehat, pesantren sing langkung manfaat, langkung barokah kanggo umat sadayana. Sabab ayeuna ternyata para ulama sepuh, aya ulama tokoh, para habib, guruna habib hampir seluruh Indonesia, ngaitna ka Sayyid Walid Al-Habsyi bin Abdurrahman As-Segaf pupus menjelang kamari hampir sareng Syekh Ali Jaber anu direncanakeun bade ka Bayasari. Ternyata Allah nakdirkeun ternyata henteu janten dan tos pupus. Pami sumping tos pupus makan urang ge tepati berharap harteu. Tuluy sepuhna Kiai Haji Abdul Hamid bin Ahmad Mahfud Az-Zarkasi, pengasuh pondok pesantren Manbaul Ulum, sesepuh pesantren di Madura, sepuh eta ge sami tos sepuh pupus deui. Jadi 3 tokoh ulama besar dina minggon ayeuna teu acan minggon kamari di Jawa Timur sadayana tos ngarantunkeun teras alumni Manonjaya kamari sesepuh tokoh ngantunkeun. Mudah-mudahan sadayana aya dina magfirah Allah Subhanahu wa taala. Makana pesantren-pesantren nu tersisa anu ku murang kali kuno anom keneh panginten, mudah-mudahan sing langkung maranfaat. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Sabab Allah nyabut ilmu teh henteu sakaligus. Innallaha la yaqbidul ilma intiza'an, teu dicabut sakaligus ilmuna. Tapi Allah nyabut teh walakin yaqbidul ilma biqabdil ulama. Ulamana, bumina, imahna, tempat ilmuna nu ku Allah dicabut. Otomatis lamun ayeuna akarna dicabut, bumina dihancurkeun, ya otomatis ilmuna ge mulai hilang. Tak mudah-mudahan sawahud ieu nu terbangun di atas bimbingan ketua sawahud anu dipika hormat tuluy ketua Hamidu nu alhamdulillah hadir, sadaya anggota sawahud sareng simpatisan sadayana nu hadir, mudah-mudahan janten satu golongan anu dipilih ku Allah pikeun neruskeun perjuangan para ulama-ulama anu parantos ngantunkeun. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dina sawahud nu ayeuna ku abdi di lebetanana etehna nuju naon namina teh ngidam ai keur nyiram pan sok sagala bau ngan hiji nu tara bau teh nu calon kapenah ku abdi bau kana duit can pernah harteh. Jadi eteh wunggul nu bau kana duit mah harteh. Nu ngidam teh tara bau kana duit, biasana paling bau ka salaki, bau kana tarasi, ai kana duit mah can pernah bau. Nu ngidam mudah-mudahan panginten bungsu nungtut eteh nu kadalapan, nu ka angke 8 10 deui mah. Nelaskeun hanca
hancaet teh bareng nguriling ieu masawahud. Halaman 12 Kifayatul Azkiya, cara membersihkan hati. Wa kaza at-tariqatu wal haqiqatu ya akhi, kedah nama dinadomkeun ngan jus rak teh. Kumaha nya nganadomkeun ana? Wa kaza at-tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'lin syari'atin la tahsula. Kayak nuju kirang pede harusnya. Wa kaza jeung eta nya kitu deui at-tariqatu ari tariqah wal haqiqatu jeung hakikat ya akhi he dulur kami min ghairi fi'lin bari min ghairi fi'li syari'atin bari henteu migawe syariat la tahsila eta moal hasil itu tariqah jeung hakikat. Wakada jeung eta nya kitu deui at-tariqah wal haqiqah ya akhi min ghairi fi'li syari'atin bari teu migawe syariat la tahsila eta moal hasil itu tariqah sareng hakikat. Hada ari ieu da istri mah nya kitab nya ieu mangaloga teh di logat lain biasa lagi. Hada ari ieu qaidah kaza at-tariqah wal haqiqah natijatuma eta teh buahna perkara qoblahu nu samemana itu ma aidon barina deui. Wal makna jeung ari maknana anna tariqata eta sanyana tariqah wal haqiqata jeung hakikat kilahuma eta ari sakur-sakur sahiji tina tariqah jeung hakikat mutawakifun eta anu menunggu ngadago ala syariati kana syariat. Fala yastaqimani mangka moal tetep itu syariat itu hakikat sareng tariqah. Wala yasilani jeung moal hasil itu tariqah sareng hakikat. Illa biha kecuali ku itu syariat. Fal mu'minu mangka ari jalma nu beriman wa in alat jeung sanajan luhur naon darajatuhu darajatna itu si mukmin. Wartafa'at jeung naik naon manzilatuhu eta teh pinten. Manzilatuhu eta mah matarotuhunya. Eta di kitab can dibayar meureunna. Manzilatuhu martabatna itu si iman wasoro jeung jadi itu si iman min jumlatil auliyai eta tisa jumlahan para wali lataskutu tah moal ragrag anhu ti si iman naon al ibadatu ibadah pirang-pirang ibadah al mafrudatu anu geus dipardukeun fil qur'ani dina Qur'an was sunnati jeung dina sunnah. Waman jeung sajalmana za'ama nu nyangka si iman annaman kana sanyana jalma soro eta jadi itu si iman walian eta jadi wali wa wasala jeung nepi itu si iman ilal haqiqati kana hakikat sakotot tah gugur sakotot eta gugur anhu itu si iman naon asyariatu syariat fahuwa ta'ritu si iman dolun mudillun eta teh sasar nu nyasarkeun mulhidun anu hina. Walam taskut jeung moal ragrag naon al ibadatu pirang-pirang ibadah anil anbiya ti para nabi padlan terutama anil auliya ti para wali. Falaqad soha maka yakin nyata sah keterangan anna Rasulullah sanyana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana bukti itu Rasul yusolli eta salat itu Rasul hatta tataruma sehingga yen bengkak naon kidamahu dua keunengna Rasul. Pakila maka disaurkeun lauka Rasul marotan kalawan sabalik naon alam yagfir lapad alam yagfir. Alam yagfir nah teu ngahampura saallahu Gusti Allah laka ka anjeun makana dosa taqaddama nu geus tila itu ma min dambi kanyatana tina dosa anjeun. Wa majeng kana dosa takhara nu pandeuri itu mah. Faqala ngadawu Rasul afala akun abdan syakura. Afala akun nah mangka ulah bukti kaula abdan eta jadi hamba syakuron
anu syukuran. Wadalika jeung ari itu dicaritakeun li annal ibadata kana sanyan ibadah wujubuha eta teu wajibna ibadah li haqqil ubudiyati pikeun hak kehambaan wali haqqi syukri nikmati jeung pikeun hak syukuran atas nikmat. Wal waliyu jeung ari wali bil wilayati kalawan kawalianana la yakhruju eta moal kaluar itu wali an haddil ubudiyati tina batasan ibadah wala an kaunihi jeung moal kaluar tina buktina itu Allah mun iman eta anu mere nikmat alaihi ka itu si wali. Kieu lah wa kada tariqatu wal haqiqatu ya akhi min ghairi fi'lin syari'atin latah sula. Ieu makalah teh ieu bait ngajelaskeun tentang perkara nu dilakukeun ku manusia untuk menggapai hakikat mangrupakeun natijah tina bait anu samemehna. Dina bait samemehna teh dijelaskeun bahwa aya nu disebatkeun syariat, aya nu disebatkeun thariqah, aya nu disebatkeun hakikat. Kapungkur tos dijelaskeun perumpamaanana nya kapungkur teh tahun kamari meureunana. Lamun syariat perumpamaanana teh adalah perahu. Jadi syariat itu perahuna, kendaraan. Nomor kedua aya deui thariqah. Thariqah teh perjalanan diperumpamakeun bahrun, lautan. Lamun hakikat diperumpamakeun dar, bumi nu ditujuna, dengan kata lain mutiara. Moal aya jalma sampai kana mutiara kecuali kudu melewati lautan, moal bisa melewati lautan kecuali kudu make parahu. Itu perjalanan hidup. Tujuan hakikat urang adalah bisa nepi na hate ka Allah, hate nepi ka Allah. Nu nepi ka Allah mah hate, lain jasad. Hate nepi ka Allah itu merupakan hakikat, tujuan hidup. Tujuan hate nepi ka Allah teh moal bisa ujug-ujug, hate ngaceleng ka Allah, hate bersama Allah, hate dikir inget ka Allah, moal bisa ujug-ujug. Tapi kudu melewati dua tahapan. Nomor kahiji adalah thariqah, nomor kedua adalah syariat. Saur tadi, saur Kang Maman, aya wali kenging bantosan luar biasa. Kang Oleh nepi ka dilongo ku alumni ge embungeun da kalah nyumput. Pas aya gubernur ge bingung gubernur mikeun duit ka saha ieu harti. Dan nu boga madrasahna teh eueuh. Tuluy wakilna eueuh deui ditarima we kudu aya di dinya. Sabab anjeunna mah tos nepi kana martabat wali ceuk alumni ge. Jadi geus teu alim nampi artos. Nepi ka rek diurugeun ge tempatna kabeh madrasahna nu geus ancur rek diurugeun ulah kewe apal-apal teh alumni ngalongok di geus jadi we cenah ngarti. Jadi embungeun rek diurugeun ge. Seseorang bisa nepi hatena ka Allah teu bisa ujug-ujug kecuali kudu melewati dua tahapan, syariat sareng thariqah. Thariqah jeung syariat. Lamun jalma geus nepi ka Allah disebutna teh makrifat. Makrifat hate, mengenal betul ka Allah Subhanahu wa taala, makrifat. Tapi kan sebelumna nepi kana makrifat teh kan aya tahapan-tahapanana, dimulai ibad, dihandap, diajar ibadah, tuluy salikin, wasilin, tuluy naik nepi kana makrifat hate ka Allah. Lamun main hate jeung Allah, maka segala sesuatu ge mudah. Tapi kan orang mah mainna fisik jeung Allah, lain main hate. Bahkan keur ngobrolkeun Allah ge kadang-kadang urang mah hate teu pati inget ka saha. Cirina lamun keur salat, sok inget ka Allah. Allahu Akbar, nepi ka poho rakaat. Kira-kira balas ku inget atau balas ku poho? Ya balas ku poho. Anu disebat dar mutiara adalah makrifat ka Allah Subhanahu wa taala. Teu meunang leupas tina syariat,
teu meunang leupas tina thariqah. Matak di dieu wa kada thariqah wal hakikah ya akhi min ghairi fi'lin syariatin la tasula. Lamun aya thariqah jeung aya syariat, lamun aya thariqah jeung aya hakikat tapi teu sesuai jeung syariat, maka eta teh moal hasil. Hasilna disebut dilun mudilun. Contoh kecil, jelma aya ngambil mutiara di dasar laut teu make kapal. Kira-kira mun teu make kapal nepi moal? Moal. Sabab jelma moal bisa teuleum kana jero laut lebih daripada 10 meter. Mun bisa lebih daripada 10 meter, moal bisa bertahan melebihi 10 menit. Moal bisa bertahan melebihi 10 menit. Nu disebutkeun jenderal TNI bisa berlayar di atas lautan, itu paling berlayar 40 km bari make alat. 40 km. Salah satu Panglima TNI, anu ex Panglima TNI, Gatot Nurmantio, salah satu pedah naon diangkat jadi Panglima TNI, mampu mengalahkan prajurit nu sejen bisa berlayar sejauh 40 km. Bari eta ge make alat bantu. Berarti moal bisa milarian mutiara di handap kecuali hiji kudu make parahu, nomor kedua kudu nembus laut. Itu syariat. Berarti kan kena aya syariatna. Beri kudu nembus laut. Sate acan kana inti. Contoh, kamari aya pesawat jatuh ngaranna Sriwijaya Air. Kakara terbang 4 menit, 5 menit. Nya 4 menit setengah, 5 menit. Cek beja eta geura teu kusi nanyakeun. Kakara terbang 5 menit. Take off di Jakarta menuju ka Pontianak. Begitu melewati Pulau Seribu langsung hilang kontak. Lamun pesawat hilang kontak, ya panik pasti. Kamana? Di mana yang sana pesawat? Rek eureun kan eueuh warung di luhur. Kamana lompatna? Di daguan setengah jam ternyata ya kabar ngebeledug, jatuh. Sabaraha penumpangna? Cek beja 62 orang penumpangna. 50 penumpang, 12 kru pesawatna. Jatuh. Nepi ka jatuh tuluy tim SAR ngayakeun penelitian, pencarian, penolongan, dan ternyata mereka membawa kapal tanker, membawa perahu, membawa alat-alat canggih, sabab moal bisa nepi kana dasar laut, moal bisa nepi menemukan mayit jeung black box kecuali kudu make parahu. Parahu berarti parahu teh syariatna. Berarti parahu teh adalah wasilahna. Baru bisa menemukan black box, kotak hitam, sanajan warnana oranye, di dasar bumi, di dasar laut, kapanggih? Hiji, menyelam laut, nomor kedua, make parahu. Baru bisa diketemukan, dicek tidinya aya sinyalna, di mana wae serpihan pesawat, kunaon sababna jatuh, kunaon bisa hancur, kunaon bisa hilang kontak, maka tidinya lewat teknologi bisa ditangtukeun dina black box na. Tapi aya satu nu unik, nepi ka jatuh pesawat Sriwijaya Air, aya masyarakat penumpang nu teu tulus berangkat ngucapkeun alhamdulillah abdi mah Covid arti. Sabab gara-gara Covid teu naik. Jadi begitu masuk kana ka bandara ternyata dicek positif Covid-19. Mau kopi 20 menit Kang. Kopi 20 hiji harti. Kopi 20 hiji. Ternyata telulus naik kapal, begitu manehana telulus kecewa. Maka terkadang orang bisa kecewa terlebih dahulu, tapi di ujung-ujungnya untung. Kecewa sebab teu bisa naik. Osok orang kecewa. Sering dikecewakeun. Eta teh ku Allah rek dibere nugraha nu terbesar. Mata lamun hayang nugraha terbesar mah sing sering kecewa ngarti. Nya mimitina makan kecewa, teu bisa naik, teu bisa terbang, ternyata 10 menit ditunggu, setengah jam ada kabar tina media bahwa kapal nurek ditumpangan kumanehana jatuh. Naon nu terucap? Alhamdulillah, Covid arti. Mun teu Covid naik geus. Berarti Covid itu bukan mematikan, tapi naon? Menyelamatkan eta mah. Tak ulah sieun sing ti Covid arti. Kan ari pemerintah mah ayeuna kan beki gencar
alumni ge tadi ka dieu memeh ka dieu kan di push up heulanya sabab teu make masker. Jadi dohirna wungkul padahal di balik dohir aya batin anu ku urang perlu dipahami. Siga pajabat korupsi, pajabat maling, ai urang sih lain teu hayang korupsi da korupsieunana beunana. Lain embung lain bisa ngahalangan korupsi da korupsieunana, pajabat maling. Begitu pajabat maling maka sistem nu diperbaiki, KPK terus diketatkeun. Ari ngaji hatena teu pernah diasupan. Nya eta kan sistem dohirna dibenteng, sedangkan hatena teu dibenteng. Kenapa? Ya tugas pajabat mah dohir wungkul. Dohir wungkul kan? Lamun aya Covid ya dohir wungkul, make masker, jaga jarak, cuci tangan. Padahal urang kan geus 5 kali sapoe cuci tangan. Bakal lamun jeung sunat menjadi 10 kali cuci tangan teh. Da wudu. Maka urang dibere 3M, pajabat nya 17M harti. 17 miliar korupsina. Urang dibere 3M. Nah, begitu masyarakat dibere dohir wungkul padahal anu beragama mah justru aya penolak Covid secara batin. Naon? Kembalikan ke Allah Subhanahu wa taala. Da masalah kematian mah kan misteri, problem misteri. Itu saha nu apal? Jalma anu teu Covid naik kapal jatuh ka laut. Jalma nu Covid teu naik kapal hirup nepi ka ayeuna. Berarti kematian adalah misteri itu. Nah, ketika orang kembali karena syariat tingali perumpamaan. Ari syariat teh adalah sapinah, ari torikoh teh adalah lautan, ari hakikat teh adalah tujuan, dar mutiara bisa marifat ke Allah. Lamun aya jelema make torikoh berlayar di lautan, tuluy nepi kana hakikat, nepi ka Allah Subhanahu wa taala, ngaku dirina teh sebagai wali, ngaku dirina teh geus nepi kana martabat aulia, tapi teu make syariat menurut musannif la tahsula, moal hasil bohong besar. Jadi bohong. Jama ayeuna aya jelema ngaku-ngaku nabi, ngaku-ngaku wali, ngaku-ngaku Imam Mahdi, ngaku-ngaku dirina geus makrifat ka Allah, tapi ninggalkan syariat itu bohong besar. Bohong besar. Contoh, wal makna anna tariqah wal haqiqah kullahuma mutawaqifun, ari tariqah jeung hakikat ngadago kana syariat. Berarti hakikat jeung tariqah moal ngadeg tanpa syariat, tanpa syariat. Contoh, fal mukmin wa in alat, seorang mukmin geus luhur martabatna, bahkan kedudukanna geus luhur, bahkan wasara min jumlatil aulia, geus jadi wali sebutan batur, la taskutu anhu al ibadah, moal pernah ninggalkeun ibadah. Mun aya jelema ngaku-ngaku wali tapi ibadahna mumul, ibadahna tara, komo ibadahna ditinggalkeun, nu kitu mah walina wali Bal'am. Wali kukun nu kitu mah. Jadi wali kukun hate nyebut geus nepi ka Allah. Geuning tara usaha atuh da benten akang mawali hareuti. Teu kusi usaha. Salat tara. Aya jalema saciduh metu sausap nyata. Geuning cager ku si eta mah, da wali si eta mah. Tapi ibadah tara, salat tara, ngaji tara, berjamaah tara. Tapi ternyata ku Allah diberi kamonesan, bahkan diri ngaku sebagai wali, komo ngaku sebagai nabi, maka nu kitu adalah dolun mudilun, sesat menyesatkan. Nu disebutkan wali jeung paranormal susah dibedakeun ayeuna mah. Susah dibedakeun teh. Mana wali, mana dukun. Itu susah dibedakeun. La ya'riful wali ilal, moal apal wali kecuali wali. Moal apal seseorang wali kecuali wali. Sabab Kang Iyas wali murid berarti. Moal apal seseorang wali kecuali wali. Kan wali mah adalah tola ibadatu lillah, ibadah nate. Sofa qalbuhu, bersih hatena. Teu pernah iri, teu pernah dengki, teu pernah ujub, teu pernah ria, geus hilang ti wali. Geuning cenah urang apal Syekh Abdul Muhyi wali.
Syekh Sarip Hidayatullah geuning wali, aya wali tutis wali salapan nu aya di daerah Pulau Jawa, eta mah kabar ti para wali. Jadi hakikat wali itu diketahuina ku wali, mata hubungan wali mah pasti jeung wali. Siga urang we komunitas nu teu bisa merambah secara melebar luas. Komunitas sawahud ya jeung sawahud we. Padahal visi misi sawahud deh, visi misi Hamidu, visi misi pesantren teh pokona diwadahan ku Hamidu, diwadahan ku sawahud, nu ngajina marek simpatisan, erek para pecinta masyarakat. Mun aya masyarakat jeung simpatisan nu ngiring ngaos ka dieu diusir kurang moal. Moal. Aya henteu? Wah. Kenapa? Sebab orang itu berkumpul dengan komunitasna. Jadi berkumpul pasti jeung komunitasna. Mun sawahud jeung sawahud, lamun Hamidu jeung Hamidu. Jadi komunitas eta we rata-rata paling di luar eta mah sekali. Itu geus fitrah sunnatullah. Ulah waka manusia berkumpul jeung kelompokna mun ningali lauk, lamun nilem pasti jeung nilem kumpulna. Lamun lele pasti jeung lele kumpulna. Tara aya lele jeung paus kumpulna. Lamun ayeuna lumba-lumba pasti kumpul jeung lumba-lumba. Bahkan boga tempat masing-masing. Mun jair mah di dieu, lamun kancra mah di dieu, lamun lauk emas mah di ditu, nya kancra jeung lauk emas eta keneh. Si etek jeung si hong rametek pinuku mehong ngarti. Tuh lamun gurame mah di dieu, jadi aya komunitas-komunitas masing-masing dan itu sunnatullah. Mata perlebarlah komunitas urang supaya jamaah urang teh semakin luas, terikat lewat sawahud. Makana mun wali pasti kumpul nanti jeung saha? Jeung wali. Moal apaleun wali kecuali wali deui. Santri nu bangor, nu masantren dan nu masantren teu bager kabeh. Justru nu masantren mah nu bangor hayang bager. Ulah nu bager jadi bangor. Ti imahna teh bangor, engke teh diasupkeun ke pasantren, sup cicing di pasantren, dititingalikeun ku pengurusna. Engke sabulan, 2 bulan, 3 bulan, maka ngariung teh jeung nu bangor deui. Nu tukang udut, ngariung teh jeung tukang udut deui. Lamun nu tukang maling, ngariung teh jeung tukang maling deui. Sebab geus aya komunitasna masing-masing. Mun aya awewe tukang ngobrolkeun batur, kira-kira bakal nempel ka awewe nu tara ngobrolkeun batur. Moal daeraheun heureun. Mata mun aya nu tukang ngobrolkeun batur, pasti ngahijina teh kadinya deui we heureun ngobrolkeun batur deui. Jadi geus di komunitas-komunitas dan itu sunnatullah. La ya'riful wali ilal wali. Lamun aya jelema sukses, ngahijina teh jeung naon? Jeung sukses teh, sukses loba hutang heureun. Nah, sukses loba hutang. Jadi ngahijina teh jeung di dinya we. Makana di urang ge visi misina mah sadaya masyarakat simpatisan bisa ngiringan Hamidu sawahud, tapi ternyata nu ngiringan sawahud teh ya tetap mengkerucut nu pernah berhubungan dengan Miftahul Huda 2. Mun aya di urang ngaku-ngaku jelema soleh bisa nepi ka Allah tapi ternyata ibadahna gugur, maka yakin nu kitu adalah dolun mudillun. Kanapna waman za'ama lamun aya jelema nyangka anaman sor walian diri tetes janten wali wa wasala ilal haqiqah diri teh geus nepi kana hakikat, pokona hate geus nepi ka Allah. Sakotot anhu asyariah fahuwa dolun mudillun. Aya jelema disorban, aya jelema ngampleh udengna, aya jelema dikoko, aya jelema jenggotna panjang, dihormat ku batur, tuluy ngubaranana ge tek naon tokcer. Lamun ayeuna jiga Kangjeng Dimas taat pribadi, pokona mah tina pesan teh bari jil naon? Bari jil duit, tapi ibadah tara, puasa tara, bahkan kana Al-Qur'an tara dibaca, teu pernah deket ka Allah, dolun mudillun, sesat menyesatkan. Sesat menyesatkan. Bahkan cek beja. Nah, oh iya malah itu tawa. Nah, bahkan lamun ayeuna para normal atau orang pintar, disebutnya orang pintar. Pinter-pinteran batur ngerti kan?
Pedano disebut orang pintar sabab nu datangna nu barodo. Jadi manehna disebut orang pintar. Kan lamun orang pintar bisa membaca psikologis orang. Bisa membaca psikologis. Jadi orang pintar bisa membaca psikologis orang. Jelema kalilit hutang, dibere harapan. Jelema teh kalilit hutang, kan bingung. Dibere harapan, sumping we ka anu. Kege sumping ka anu, pokona mah asal modal 3 juta, antosan we sabulan, jantan 80 juta. Hutang hareude. Jantan 80 juta. Kan ari jelema nu rasio mah nya 3 juta jantan 80 juta. Kan psikologisna keur lemah. Ku paranormal terus digojlok psikologisna, diberikan harapan-harapan. Sehingga harapan muncul, ternyata modal 3 juta, daguan 10, naon daguan sabulan, jadi 80 juta. Disebutnya teh UBD, usaha bari diuk hareude. Atau UBS, usaha bari sare hareude. Diberi harapan-harapan, ternyata kagijol psikologisna datang. Ternyata padahal lain ahli ibadah, lain wali, justru dukun nu memanipulasi. Dolun udilun. Maca kisah itu teh taat pribadi, naon sana teh? Dimas Kangjeng Dimas taat pribadi. Anu ibur 2 tahun ka tukang. Kan resep kan, begitu datang teh guruluk duit hareude. Guruluk duit. Ternyata maca biografina kan di penjara, dibaca biografina, ternyata aya nu ngabukukeun. Manehnana teh boga duit sajumlahan 1 miliar. Jadi modal lagi gede. Boga duit 1 miliar. 1 miliar anu 1 miliar teh digolang. Ternyata dikumpulkeun tim-timna. Lamun aya Hamidu, aya tokoh-tokoh saketuana, sasekretaris bendahara dikumpulkeun aya 100 urang. 100 urang. Nu 100 urang teh beda-beda daerah. Nu saurang dibere 10 juta. Sok ente pengaruhi keluarga ente, orang lembur ente pengaruhi 10 juta, ajak bawa ke kami ge sarua nabung 10 juta, daguan saminggu bisa jadi 50 juta. Tuluy nu saurang di dibere 10 juta, tah 10 juta, dajak babaturan ente, dulur ente datang ke kami, engke ku kami dicairkeun jadi 50 juta. Artinya nu 100 orang teh nyebar, padahal dibere modal ku Kangjeng Dimas taat pribadi. Tuluy nu 10 nu 100 orang teh ngajak orang-orang terdekat, wang ka Kangjeng Dimas eta mah waliullah. Wali Allah eta bisa ngagandakeun duit. Begitu diajak dicairkeun di hareupeun matana, dicairkeun di depan matana, dicairkeun di dinya ku Kangjeng Dimas tah 50 juta. Modal nabung 10 juta. Cik nu ngajakna babaturan, teman dekat, keluarga, nu milu kepengaruhan moal. Ya pasti kepengaruhan. Pan nu diajakna teh dulurna. Maka otomatis nyebar nu dulurna. Tuh, pan dulur urang ge berhasil. Tuh, pan dulur urang ge berhasil. Tuh, pan dulur urang ge berhasil. Maka otomatis ngabreg setiap jalma datang tina modal 1 miliar nepi ka triliunan. Naon sababna? Dikelola, padahal nu 50 juta teh dikelola, dibalikeun diputerkeun antara nu 100 urang diputerkeun, dibikeun ka anu, balikeun deui, bikeun ka anu, balikeun deui, bikeun ka anu, balikeun deui, ternyata bisa membeludak seluruh Indonesia triliunan. Kenapa? Ngaku diekspos ku nu 100 urang bahwa dia seorang wali tetapi tidak memakai syariat, maka nu kitu ngaranna dilun mudilun. Dilun mudilun. Kenapa? Sebab teu make syariat. Aya jalema kumaha atuh lamun kieu ternyata kemonesanna teh luar biasa, tapi syariatna eueuh. Maka nu kitu mah minimal disebutna teh istidraj. Istidraj. Makana kelebihan ti Allah khawariqul adat teh kabagi 4. Hiji aya nu disebatkeun irhas. Irhas teh anak Mang Oleh tah. Aya di pasantren ngaranna irhas. Munu kamari pasantrena urug tangan anak irhas. Nah, irhas teh kemonesan ti Allah khawariqul adat nu ku Allah dibikeun ka calon nabi. Ka calon nabi
seperti Nabi Muhammad begitu rek dilahirkan, tuluy Ka'bah rek dihancurkan ku kelompok Abrahah, maka ku Allah diberi pertulungan lewat burung ababil, tarmihim bihijaratim min sijjir faja'alahum ka'as, ayatna tepat dina kelahiran Nabi nu kitu namina adalah irhas. Sapertikeun 360 patung nu aya dina sakeliling Ka'bah nu dijieun tina batu akik merah, tina batu alam, tina benda-benda anu mahal, begitu lahir Nabi Muhammad maka hancur seketika. Nu kitu disebatna adalah irhas. Nabi Isa alaihi salam terlahir ti seorang ibu namina teh Siti Maryam. Maryam terlahir ti kulawarga soleh namina teh adalah keluarga Imron. Ku Allah diabadikeun dina surah Ali Imron. Matak jalmi teh kenapa bisa mulia? Ayat 2, hiji ayat turunan ulama, nomor kedua ayat turunan jalma soleh. Turunan ulama mah lain, tapi anaknya teh jadi ulama besar. Aya kemungkinan jalma soleh, orang tuana. Jadi orang tuana soleh, solihah luar biasa. Maka putrana membuktikan kemuliaan kesolehan janten orang tuana. Imron itu bukan nabi, Imron itu bukan ahli ilmu, tapi Imron ku Allah diabadikan termasuk orang yang solih, melahirkan wanita solih, buktosna Siti Maryam. Siti Maryam melahirkan tanpa seorang suami, yaitu melahirkan Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa kan diperselisihkan. Kan di alam dunia teh aya 4 tipe manusia teh aya 4. Hiji, man laisa lahu aban wa uman, teu boga indung, teu boga bapa. Sapertos Nabi Adam alaihi salam. Teu boga indung, teu boga bapa. Nomor kedua aya Siti Hawa, man lahu abun wa laisa uman, teu bogaeun indung tapi boga bapa. Didamel tina tulang rusuk Nabi Adam. Tulang rusuk teh bengkok. Mata lamun istri bengkok teh ciri tulang rusuk eta teh. Ciri tulang rusuk. Mata ngalempengkeun awewe mah nya kudu lalaunan. Sabab lamun tulang rusuk dilempengkeun sakaligus pati potong. Nah itu 2. Nomor katilu aya makhluk nu ku Allah diciptakeun teh man lahu ummun wa laisa aban, bogaeun ibu tapi teu bogaeun bapa. Buktosna Siti buktosna saha? Buktosna Nabi Isa alaihi salam. Gaduh ibu Siti Maryam tapi teu gadaun rama. Nyaeta putra Siti Maryam, buktosna Nabi Isa alaihi salam. Nomor kaopat umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Muhammad mah man lahu umun walahu abun, aya indung aya bapa. Mun aya awewe hamil tapi eueuh bapaan. Oh iya wacana Nabi Isa turun deui harti. Lain, sebab umat Nabi Muhammad mah sunnatullah nage aya indung aya bapaan. Ngan bapana meureun teu tanggung jawab. Nah, Nabi Isa itu punya irhas. Naon? Ketika Nabi Isa ditolak oleh umatnya bersama Siti Maryam, maka ceg Siti Maryam tanyakeun status Nabi Isa ka Nabi Isana. Status ieu budak tanyakeun ka ieu budak. Maka tina 9 anak nu bisa berbicara begitu digendong, salah satunya adalah Nabi Isa. Cek Nabi Isa, ana Abdullah, kami adalah hamba Allah. Kami teh hamba Allah. Ngan jalma kan beki dia teh beki loba meureun sorana teu pati tarik, tuluy beki jauh kadengena teh lain Abdullah tapi jadi ana ibnullah. Manana benten? Ari ceuk nu hareup mah ana Abdullah, kami teh hamba Allah, maka ceuk nu tukang mah kadanguna teh nu disesatkeun telingana ku Allah, ana ibnullah, kami adalah anak Allah. Maka tina salah pendengaran, maka salah persepsi, salah keyakinan, salah akidah, salah agama, bercabang agama nepi ka aya nu meyakini bahwa Nabi Isa teh anak Allah. Allah sebagai Tuhan, Siti Maryam sebagai ibuna, Nabi Isa sebagai anakna. Disebutna teh Tritunggal, 3 dalam satu Tuhan. Mun moal tomat 3 in 1 arti 3 dalam satu kemasan. Nah, kenapa? Sebab beki dia beki delan, gede di jalan.
Buki beureum. Nah, jadi satu akidah. Matak disebut nanti adalah agama nu bertuhankan 3 Tuhan. Padahal Nabi Isa itu bukan ibnullah tapi Abdullah, hamba Allah. Hamba Allah. Ketika Nabi Isa menyebatkan ana Abdullah, itu adalah irhas. Ciri kemonesan bagi seorang nabi. Bagi calon nabi, kemonesan bagi calon nabi. Kedua, ayat contoh Kangjeng Nabi Musa. Nabi Musa itu kan masih alit ngoronan. Skenario Allah itu hebat. Di suatu zaman ternyata Nabi Musa itu, Fir'aun itu sangat percaya ke tukang sihir. Sangat percaya ke tukang sihir. Maka tukang sihir itu dikumpulkan. Sahanu lahir di tahun ayeuna, maka eta budak bakal ngahancurkeun kerajaan Fir'aun. Begitu nu lahir tahun ayeuna dibunuh kabeh. Begitu dibunuh tersisa keluarga Nabi Musa alaihi salam. Ibuna kabingungan, maka anjeuna milarian tempat kanggo ngalahirkeun, tos ngalahirkeun diasupkeun kana peti, dilempar ka lautan. Nepi ka lautan membawa caina terus karena tempat kerajaan Nabi Musa alaihi salam. Begitu nepi karena kerajaan Nabi Musa, Siti Asiyah istri Fir'aun keur iba. Kan kerajaan paling indah itu kan di laut. Seperti di Arab mah kan lamun imah raja, tempat bersemayam raja, tempat keagungan raja paling hebat pertama di atas gunung, nomor kedua di tengah kota, nomor ketilu di pinggir laut. Itu kebiasaan Fir'aun. Begitu nepi kana lingkungan kerajaan Fir'aun katingalieun ku istrina Fir'aun Siti Asiyah dicandak. Begitu dicandak disampaikan ke Fir'aun rek dibunuh harita keneh. Tapi kan menangis istrina. Sabgagah jeung sabiadab kumaha wae salakina, ternyata Fir'aun aya rasa kemanusiaan ningali istrina merengek. Mata kalau aya salaki ngabunuh pamajikan geus leuwih biadab timanan Firaun eta mah. Nya kan Firaun teh biadab tapi istrina merengek. Mun ceuk urang mah nu ieu mah ulah dibunuh. Ieu teh nu bakal neruskeun perjuangan urang. Nu bakal neruskeun tata kerajaan. Da Firaun teh tega atuh ningali Siti Asiyah merengek. Napi ka ceuk Firaun diuji wae ayeuna mah. Lamun ieu ujianna ternyata harus membunuh, maka dibunuh. Lamun ujianna meleset, berarti tidak dibunuh. Ku Fir'aun dibere ruhak jeung makanan. Budak leutik masih kene alit kakarage ngasrod meureunanan. Ternyata can bisa mapa, ngorondang oge can pati lancar. Begitu aya ruhak ngagebur, tuluy aya tuangeun, tidak bercahaya. Kan logika manusia lamun budak leutik pasti morona teh kanu ngagebur caang. Logika pasti kanu ngagebur caang. Naon sababna kan menarik nu ngagebur caang mah tuangeun mah kan cicing, tidak menarik. Tapi ternyata Nabi Musa morona teh kana tuangeun. Itu adalah irhas Nabi Musa alaihi salam. Kenapa? Sebab masih kecil sudah diberi kecerdasan luar biasa. Tapi atas izin Allah dipengkolkeun ku malaikat nepi ka nyandak naon ruhak. Begitu nyandak ruhak maka lero salira naon lidahna Kangjeng Nabi Musa alaihi. Matak Nabi Musa mah lero teu bisa nyebut lamun di Indonesia. Duka tadi Mesir mah pan beda-beda di urang ya. Lamun di Tasik mah lain sadela teh n pangnyenakeun senal kade hilap mawa kan naon senok harti asupkeun kana kanus harti. Berarti cadel teh N di Tasik mah. Mun di urang mah R. Senok asupkeun kana senal, alungkeun ka walungan harti. Nah, berarti cadelna N. Cendol jadi cenol harti. Pamulikeun cenol. Aya deui di Jakarta mah cadelna teh D. Kana somad. Teu bisa nyebut somad. Somat. Mun somad teh jadi naon? Somat. Baheula aya alumni ngaranna teh Mang Munawar teh bisa nyebut D eta mah. Somat euy harti. Sebab cadelan teh kana D. Lamun di urang mah R. Mun tina R teh kana naon? L. Walau alam di Mesir mah kana naon cadelna? Ngan rata-rata cadel mah kana R. Mun nyebutkeun RW jeung RT kan geus beda-beda harti.
kepala ngumpulkeun masyarakat na berkepala desa, ibu-ibu sing redo di kepala desaan ku abdi, cek bapak RT sing rido ibu-ibu di RT-an ku abdi, eta pas RW hardi ibu-ibu sing rido di ewan ku abdi hardi pangberna cadel eta teh cadelna Nabi Musa di zaman kapunggut matak diturunkan aya nu langkung paretal orator Nabi Harun alaihi salam. Itu irhas. Aya mukjizatna khariqul adat anu datangna ka nabi. Sapotos ka Nabi Muhammad sallallahu alaihi, tapi dari sekian mukjizat paling hebat adalah mukjizat Nabi Muhammad buktosna Al-Qur'an. Nabi al-ummi. Ummi tidak belajar membaca, tidak belajar menulis, bukan Nabi tidak bisa membaca, tidak bisa menulis, tapi tidak belajar membaca, tidak bisa belajar menulis, tapi Nabi Muhammad hebat mengutarakan bahasa Arab, hebat menjelaskan Al-Qur'anul Karim, itu mukjizat terbesar. Aya deui nu disebatkeun nyaeta mun di para wali mah nu disebatkeun karomah. Karomah. Sapertos Syekh Abdul Muhyi saurna beja ya oge. Lamun asup ka wali pamijahan aya gerbang ditutup ieu teh tempat lebetna Syekh Abdul Muhyi upami Jumatan ka Mekah. Ieu upami Jumatan ka Mekah. Bener jeung henteu na duka. Daun nyaksian ngerti. Sabi persaksian murid-muridna bahwa Syekh Abdul Muhyi teh eta lebet ka dinya ka Mekahna teh. Matan aya urang Garut asup ka dinya. Ka mana? Rek ka Mekah. Saminggu di daguan pae di jero harti. Saucan nepi kana wali. Itu karomah. Karomah para wali. Orang-orang dulu. Aya deui nu disebutkeun maunah. Maunah ma adalah pertolongan. Maunah. Pertolongan. Terkadang orang bisa ngaitkeun amal soleh ka Allah ketika terdesak. Diibaratkan, diisarakan ayat 3 pemuda tersesat di leuweung di hutan rimba, asup kana guha, tuluy dina guha tertutup ku batu, teu aya engapan, teu aya nunulungan, maka tilu-tiluanana ngarekeskeun kebaikan ka Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah, abdi pernah berbuat baik anu, abdi pernah berbuat baik anu, abdi pernah berbuat baik anu, maka dina saat ayeuna abdi nuhunkeun pertulungan, wasilah perbuatan baik nu parantos dilakukeun. Datang pertulungan Allah namina maunah. Maunah eta pertolongan. Nu naik pesawat Sriwijaya 62 paeh, tapi ternyata nu Covid teu maot tepi ka ayeuna. Mun manehna Islam boga amal soleh eta namina naon? Maunah, pertolongan. Aya alumni tabrakan. Tuluy si motorna ngajleng, nepi ka hancur, tapi jelemana henteu kukumaha. Maunah, pertolongan eta. Ti Allah Subhanahu wa ta'ala. Maunah, pertolongan. Maka mudah-mudahan urang mah paling banter ge nuhunkeun maunah Allah. Gusti mudah-mudahan abdi selalu ditolong ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Amin ya Allah ya Rabbal. Maunah itu adalah kemonesan. Tapi moal aya maunah kecuali punya amal soleh sesuai dengan syariat. Sesuai dengan syariat. Nomor terakhir kalimana khariqul adat adalah istidraj, ihanah. Mun aya jelema ngaku-ngaku punya kemonesan, nepi kana martabat wali, punya keanehan, tapi teu pernah boga amal sesuai dengan syariat Allah, maka pengakuan eta dolun, mudillun, mulhidun, dihinakeun, sesat, menyesatkan. Justru ku Allah ngahaja di ayun sebelum suatu saat dihancurkan secara pegtatan sakaligus. Eta mah pikeun jalma-jalma nu jauh ti Allah Subhanahu wa taala. Ieu teh gampang, rezeki gampang, tuluy fasilitas gampang, sagarupa mudah. Ieu teh apakah pertulungan? Apakah ieu teh karomah? Apakah ieu teh maunah? Apakah ieu ihana? Kali kembali urang syariatna aya henteu? Kali kembali thariqahna aya henteu? Kali kembali urang sesuai teu jeung syariat Allah Subhanahu wa taala. Mun sesuai jeung syariat Allah berarti maunah. Mun teu sesuai jeung syariat Allah namina adalah istidraj. Mun teu sesuai berarti istidraj namina.
pan urang esok terkadang rezeki teh gampang pisan ayeuna mah hese pisan lamun gampang pisan semua mudah ternyata orang sesuai dengan syariat Allah mudah-mudahan eta teh mangrupakeun pertulungan Allah Subhanahu wa taala. Tapi lamun teu sesuai berarti adalah istidraj. Eta 5 bagian khawariqul adat, irhas, mukjizat, karomah, maunah, ihanah. Kagenep nama almarhum Ibu Dewan Cebiong arti. Nah, mudah-mudahan janten ahli surga eta. Tingali waman za'ama walam taskut al ibadah anil ambiya, para nabi teu pernah gugur ibadah padlan anil aulia, komo atuh para wali mah. Para nabi sekalipun teu pernah ninggalkeun ibadah. Nabi nu geus dijamin ku Allah bakal asup surga. Ari urang nu can dijamin ku Allah asup surga. Pan Isa jeung subuh teu beurang wae. Sanes kabatur ka abdi mah arti. Jadi para aulia nu geus dijamin ku Allah teu pernah ayeuna lepas ibadah. Komo aulia, komo urang ulah lepas naon? Ulah lepas ibadah. Sebab ibadah salah satu nu bakal nyalametkeun urang ka Allah Subhanahu wa taala. Hebatna para nabi mah ujlahna teh ujlah nihayah, sanes ujlah bidayah. Jadi ujlah teh kan kabagi dua, aya ujlah nihayah, aya ujlah bidayah. Ari ujlah nihayah mah adalah hate ngacleng ka Allah tapi jasad bersama umat. Itu para nabi. Jadi hate ngacleng ka Allah tapi jasad mah bersama umat. Ari para wali mah terkadang hate ngacleng ka Allah tapi kudu dibarengan ngajaukeun ti umat, disebutna uzlah bidayah. Pang alus-alusna uzlah adalah uzlah nihayah. Bagi para dai, para ustad, bagi para sesepuh, para tokoh nu lebih baik diambil teh uzlah nihayah. Ulah ninggalkeun umat. Ka mana ieu ajenganna nuju uzlah arti. Aya pasantren ku saha? Ku Allah we pasantren mah. Jadi para ajengan mah, para tokoh, para naon, public figure mah wios ujlahna ujlah nihayah, berkecimbung jeung masyarakat, berkecimbung jeung nu kumaha wae, tapi hate mah ngacleng ka mana? Ka Allah Subhanahu wa taala. Seperti air, seperti ikan nu berlayar di lautan, walaupun lautanna masin, tetap ikan tidak pernah masin. Ayeuna lauk asup kana laut, tuluy dina laut teh hirup. Ternyata laukna mah kan teu asin. Asin sok teh lamun geus dikadaratkeun dipaehan diuyahan kakara asin eta mah. Itu menggambarkan bahwa tokoh ajengan masyarakat berkecimbung jeung masyarakat, jeung tukang ulin asup, jeung tukang ngadu ge asup, jeung tukang joget oge asup, jeung sagarupa ge asup, tapi teu kapengaruhan. Justru mereka nu mampu diwarnai ku urang. Lamun urang geus sanggup. Kang Ilyas kan multi level berarti. Ka masyarakat leutik asup. Ka tokoh gede asup, ka pajabat asup. Di mana we aya Kang Ilyas mah? Arti. Kanu maotkeun pangheulana arti. Tuluy di mana we aya, tapi mereka itu mampu terpengaruhi ku urang. Disebutna adalah uzlah nihayah, berkecimbung dengan banyak orang tapi hate mah tetap nganteng ka Allah. Mun Rasul ninggalkeun umat rek saha tuh pengikutna. Beda jeung Nabi Nuh. Nabi Nuh mah ninggalkeun umatna, maka nu dibawa teh ngan ukur 40. Beda jeung Nabi Yunus. Nabi Yunus ninggalkeun umat tapi ka di dahar ku lauk Nun. Ku Allah kan diperingati ninggalkeun umat tidak bersama umat. Maka umat nu mengikutina an sakitu-kituna. Beda jeung Nabi Muhammad. Nabi Muhammad masuk ke setiap kalangan sebab uzlahna adalah uzlah nihayah. Hate na wungkul teu ikut campur jeung manusia, hate mangacleng ka saha? Ka Allah Subhanahu wa taala. Artina ibadah liko biasa, pangaosan biasa, tabligh biasa, pengajian biasa, berjamaah biasa, ulin biasa, usaha biasa. Oh, cenah ajengan ulah usaha dudunyaeun emang dijamin arti ku masyarakat. Henteu, nu penting mah usaha jalan, tuluy jeung Allah jalan, tuluy kawajiban
jalan. Itu adalah ngaranna uzlah nihayah. Walam taskut al ibadah anil anbiya padlan anil aulia. Fala qad soha atu nyata sah aya keterangan bahwa kana yusolli hatta tataruma kidamahu Nabi Muhammad di suatu malam anjeunna netepan nepi ka bengkak 2 sampeana. Pernah urang bareu geus salat? Pernah ngalaman bareu geus salat henteu? Jadi bareu cangkeul lamun ibadah teh cangkeul. Tapi osok aya cangkeul mah nya. Jika keur sawah oge kan cangkeul teh keur ibadah artinya. Keur sawah oge kan cangkeul. Nepi ka tahajud teh cangkeul bareu suku teh. Kangjeng Nabi nepi ka bengkak-bengkak sampai anakna ditaros ku Siti istrina teh Siti Aisyah. Alam yaghfirillah lakama taqaddama min zambik. Ya Rasulullah, apakah anjeun geuning ibadah nepi ka kitu-kitu teh apakah teu dihampura ku Allah dosa nu sebelum jeung sanu saatosna? Panjelas dina Al-Qur'an dina surah Al-Fatah. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min zambik wa ma ta'akhkhar. Ku Allah diberikan putuh seputuh-putuhna ka Kangjeng Nabi Muhammad. Dijamin Nabi Muhammad mah mun aya dosa parantos dilakukeun, mun aya dosa nu bade dilakukeun ku Allah dihampura bersih murni sempurna Nabi Muhammad mah. Bersih. Kembali kana titik nol Nabi Muhammad mah. Teu aya dosa saeutik-eutik acan. Nu kembali kana nol teh kan di alam dunia teh aya 2. Hiji Nabi Muhammad nol bersih zero. Nomor kedua pom bensin harti. Mun meser bensin dari nol ya Pak harti. Pasti kembali kana nol. Nah, jadi Kangjeng Nabi Muhammad kembali kana nol, titik bersih zero. Teu aya dosa saeutik-eutik acan. Tapi Nabi Muhammad teu pernah liren ibadah nepi ka 2 sampean teh naon? Bengkak. Mudah-mudahan urang ge nya ai bengkakna mah entos arti. Bengkakna mah nepi ka aya ge entos. Komo lain bengkak unggul jeung kekeongeunana urang mah. Faqala Nabi Muhammad, "Afala akun abdan syakura?" Nah, ulah bukti kami jadi hamba nu syukuran. Kami jadi hamba nu syukuran. Allah adalah zat Al-Mun'im, nu mere nikmat ka kami. Setiap waktu mere nikmat ka kami. Da gede atuh nikmat Allah lamun kurang dihitung, bahkan mun dihitung moal kahitung. Wa in ta'uddu nikmatallahi la tuhsuha. Lamun urang ngitung-ngitung nikmat Allah yakin moal karingkes. Tapi asana teh kurang we jeung kurang. Kenapa? Mungkin urang kurang bersyukur ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Nikmat nu ku Allah dibikeun ya sesuai dengan porsinya masing-masing. Sesuai dengan porsinya masing-masing. Didinya bidangna, didinya jadi ibadah, didinya tempatna, maka nikmat eta jadi ibadah. Moal Allah mere beban nu urang teu sanggup, yakin begitu Allah mere beban urang bakal sanggup. Moal Allah mere rizki nu melimpah luah kecuali kewajiban urang sakitu, moal mere Allah rizki anu sempit kecuali kewajiban urang sakitu. Mudah-mudahan urang bisa bersyukur. Ringkas kata bahwa hirup itu harus sesuai dengan syariat, sesuai dengan thariqah, baru orang bisa mencapai kana hakikat. Makana teu bisa jelema kana hakikat unggul sabab Nabi Muhammad diturunkan adalah membawa syariat. Makana cek akidah salah. Lamun aya pendapat bahwa kunaon anjeun eta kakadek dijawab ku Allah, salah eta. Kunaon geuning runtuh eta madrasah ku Allah, salah arti. Teu dihadean we eta mah arti. Kunaon geuning eta suku ti Badug ku Allah, salah. Maka aya pilihan-pilihan ulama nu ku urang harus dipegang mazhab tentang fikih, maka Syafi'iyah, Hambali, Malikiyah, Abu Hanifah. Salah satu orang jatuh pilihan adalah bermadhabkan Syafi'i. Dina akidah maka orang milih akidah nu langkung moderat diterima bari masuk logika akal nyaeta madhab pendapat Imam Al-Asy'ari, Maturidi nu kitabna terus dikaji ku urang. Beda jeung madhab-madhab imam-imam Mu'tazilah seperti Imam Al-Jubai. Lamun ayeuna urang dina tasawuf nyaeta Junaid Al-Qasimi. Itu adalah atanapi thariqah Naqsabandiyah, atanapi thariqah para aulia,
anu geus janten kebiasaan urang sadayana, maka eta salah satu pegangan urang ke depan supaya urang teu menyimpang tina akidah. Sebab nabi urang adalah nabi syariat. Kunaon geuning teu boga duit? Ku Allah we. Salah eta. Oh, beda teu usaha. Kunaon geuning gering? Ku Allah we geus digeringkeun. Lisan itu tidak boleh. Sebab syariat. Kunaon geuninganan eta bancunur? Ku batu, ku bedog, labuh ngan hate kembali ka saha? Kunaon geuning leungit eta duit? Ku Allah we. Emang Allah sok maling hardi. Ku maling, ku bangsat hardi. Tapi hate kembali ka saha? Aya syariat, aya hakikat, aya thariqah, syariat, hakikat, teu meunang jalma langsung kembali ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab itu bukan ajaran Nabi Muhammad kembali kana hakikat, dolun mudillun, beda jeung perjalanan Nabi Khidir yang mengajarkan hakikat. Mudah-mudahan aya manfaatna. Hapunten ieu mah panjang lebar balas kusono harti ka istrina paiing komo pangpayuna harti pangagungna. Nah, mudah-mudahan aya manfaatna. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.